Assalamualaikum. Hai, ketemu lagi dengan Mibah, Umi jeung Abah. Hayu urang aremam yeuk, nararada sadayana. Sareng Abah yeuk, dulur aremam yeuk, lembur baraya anu di kota. Yuk, mararakan. Sok Abah urang ngadongna. Bismillahirrahmanirrahim. Mibah urang gaskeun. Hayu Mi urang gaskeun Mi. Aya naon atuh Abah rencangna? Rencangna seueur rencang Mi. Yeuh naon? Kerupuk. Pecok kacang. Oh, terus? Tahun teh. Tahun naon? Awang segera ngahuap. Ulah waoka tuh Abah jelaskeun heula ka Abi. Tempe, tuh tempe. Heuh, tempe Abah eta teh nya. Teh lauk pari nya, ikan pari. Ikan pari. Sareng tempe, sareng kerupuk, sareng lalabanana. Kacang panjang teh hayu atuh. Sareng kacang ponok, kacang panjang. Pencok kacang. Cobian mie. Sama enggak, Bah? Enggak, Bah. Bayang tempat kia mik tu. Tadi kau minta ke mana wae tadi teh? Belum itu. Minta sang orang dagang. Awas ni mbak. Awas ni. Kasih menerangkan semuanya. Mak mi, wah. Nikmat nih Bah. Oh, kebuhulan mi hayang eueus. Tuh cuyen nya noh. Ingin sekolah tak seurik kebuhulan. Kebuhulan Abah? Itu lalaunan Abah pelan-pelan gak makan teh. Ke mana kah? Keburu teh. Nyantai ya tuh Bah makan teh.
Karena dia nyantai Umi, tu sahwab-sahwab. Koplok lebak. Cuma pohok. Abah yang langkung apa, Mak? Cuma. Bantu si Umi itu. Sawah kecicin terang ngomong. Sana hayang pencak kacang, nak kata lasi. Kacang nak ongkohnya. Salabnya juga ada. Sambal nak ongkoh, umum mah. Tak ada abah. Tak ada abah. Ada abah mu. Tak. Aim. Ada. Tak. Ini bisa dulu. Udah kan? Barat. Macam ini. Pokoknya enak. Thank you.
Ayo makan. Jangan lupa ya, subscribe di Keindahan Desaku. Ya, makan. Masih udah kenyang, Mi. Boleh komen di bawah ini. Umi boleh pamit ya. Assalamualaikum. Dadah.